katunam wassalatu. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu sareng ari rahmatna Allah. Wahya sareng ari salat mana napa minallahi ti Gusti Allah ar-rahmatu eta kanyaan. Rahmat al-makrunatu anu dibarengan mitakdim kalawan ngagungkeun kamulyan dina. Makna salat aya tilu. Hiji makna salat rahmat, kadua makna salat istighfar, katilu makna salat doa. Lamun eta salat datangna ti Allah. Patakeun dina ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna salat. Yusholluna ti Allah mah eta teh rahmat. Ari rahmat teh naon kanyaah Allah dibarengan jeung ngagungkeun kaabdianna. Nabi Muhammad dipikanyaah ku Allah, diagungkeun ku Gusti Allah. Saha wae jalmi nu ku Allah dipikanyaah berarti datangna kanyaah ti Allah istilahna disebutkeun salat. Lamun sholat kaluar nanti malaikat maknana istighfar pangapura maka kudulu mawawu gejik malaikat ameh dipangmentahkan pangapura kaluar adi jeleman utere wawu jeng malaikat mana begitu nanya gini jeleman utere wawu jeng malaikat anu nyusul karena potensi malaikat adi potensi malaikat lahum ahlun jelas sahabat boga akal teu pati boga syahwat. Maka nu disebutkeun malaikat teh wal malakul ladzi bila abi wa um. Nu disebut malaikat makhluk nu teu gaduh rama, teu gaduh ibu. Malah malaikat mah laku kelakuanna surba wala nauma, teu tuang teu leuleuh teu kulem eta malaikat. Kunaon malaikat teu tuang teu kulem teu leuleuh teu hoyongeun? Matak malaikat mah pangna teu ngaleut oge teu hoyongeun tudah. Pangna teu nikah oge teu hoyongeun malaikat. Urang lamun hayang wawujeung malaikat teh tah ngeureunan tua, ngeureunan leuweut, ngeureunan kulem, teu samupeureun atuh diminimalisir tong bateri. Ya wadahan isuk-isuk beak kuras genep bala-bala 12 jam salapan geus dahar deui. Da isuk-isuk bala yeuh dahar diburukeun. Memeh sare dahar tas lagi teu dalalahan. Matak memeh sare jabak patuangan nyung jabak tarang sarua teuas. Insyaallah subuhna kaburangan. Hiburan. Dan seueur tuang seuleut mah kulemna ge sok seueur bae. Biasana kitu. Tuang leuleut kulem seueur lituhna ge dere kitu. Intina jelema anu wawuh jeung malaikat mah anu tuban merangkat hawa tah kitu we, Pak. Dan dibelaan tukang dahar di tenanaon dan geuning aya kapribados anu usul cenakang abi mah lapar kalah aral. Aya nu lapar aral teh teu kalah apekan gitu. Jadi intina mah lain masalah puasa ka ieu, nilai dina puasa aya mujahadatun nafsi merangkak nafsu, matak diperkuat dahar sekali pikir teu nanaon. Ngalah kakuatan rek dibeke bekal eta kakuatan teh pikeun ibadah ka Gusti tua gitu. Maka ku Nabi geuningan di mana pakumpul dahar eujeun salat, urang teu conto nuju saum dieu, pas kentrok aya dahar, aya waktu salat leres. Salat heula dahar heula kira-kira. Jeung Nabi dahar heula jeung Nabi. Nabi mah nyebatkeun dahar heula sok teh bisi keur salat ieu kana naon? Kana dahar. Ari urang mah rek dahar heula rek salat heula. Salat anger kitu mah. Mending sholat heula ya. Jadi ulah sageunah nang hati ke Nabi. Jadi Nabi jangan kitu teh bisi keur sholat ingat kana dahar balas kudu khusyuk dina migawe sholat. Urang marek dahar heula rek sholat heula, hanas dahar heula sholat anger teu khusyuk.
keur waktu khusyuk ongkoh bari kaburangan ongkoh salat teh kalah kaburu bae angkoh teu nongge ka ayeuna. Mantak tuang oge penting tuang niatan ibadah. Biasana sababiah datang kekuatan teh lamun tas tuang ye. Engke kekuatan nu aya kurang dimaksadan kane ibadah ka Gusti. Jadi ibadah tuang mah oge. Katilu sholat mana nanti jadi doa. Di mana sholat mana nanti jadi doa di urang. Mata kurang sapoe sapeuting misi ngeledu ngaduake nu sok sholat mah 5 kali ngadua. 5 kali ngadua malah lamun diwici ditafsir hiji mah dimimiti takbiratul ihram tapi ka wae salam doa hungkul sina. Doa hungkul aya doa ngaliwatan lisan, aya doa kalangkungan pada melang, aya doa kalangkungan mana? Rupi-rupi mah. Tu eta sholat tilu mah. Wassalamu sareng kasalametan. Aya ataslimu tegesna nyalametkeun, Allah nyalametkeunna mingkuli apatin tina saban-saban panca bahaya. Wa naksin eujeung kakurangan. Ala sayyidina eta muga tetep ka Gusti urang sadayana. Rahmat Allah kasalametan ti Allah nu dipaparitkeun ka Kanjeng Nabi kitu Pak. Atana rahmat sareng kasalempatan kagungan Allah muga-muga ditutupkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh urang maca shalawat ka Nabi teh panggeusna teh pan ngaduakeun ka Kanjeng. Anu mangpaatna ngaduakeun ka Nabi malik balik ka Nabi balik ka urang basa-basa. Balik ka urang, urang ngaduakeun ka Nabi, balik ka urang manfaatna mentak kulah abdi maca shalawat ka Nabi kantenan ayeuna dina sasi anu mulia. Seueurkeun nu tadina tara maca shalawat datang bulan Rajab jadi rajin maca shalawat tas eta nu meunang barokah. Lain dieu mah di masjid jeung babaturan cocorowokan, Allahumma balik lana balik di masjid ngobrolkeun batur. Dan teman teu meunang barokah gitu. Misi lisan teh nyebutkeun Allahumma barik lana fi rajabah oge Pak, tapi nu tadi na tara maca shalawat jadi daek setan meunang barokah. Nu tadi na ledu puasa datang bulan Rajab rajin puasa. Kuat nahan lapar. Nu tadi na tara nahan lapar. Tapi ayeuna mah ningkat nahan lapar anger teu kaduga, mere dahareun kana lapar. Saya eta oge. Eta jelema nu kenging barokah dina bulan Rajab. Rasulillah anu jadi utusan Allah Kanjeng Nabi teh. Ka mana diutusna Kanjeng Nabi ku Allah? Litapati sapolain kasadaya dua makhluk. Sapolain teh sina jin jeung manusia. Jadi Nabi teh ku Allah diparentah nyampaikeun syariat Allah, aturan Allah sajabaning ka manusia ka jin. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Pan jin jeung manusia teh ditugas pikeun ibadah. Rek bisa ibadah kumaha lamun eueuh ngabejaan carana. Matak diutusna Nabi Muhammad supaya jin jeung manusia apal cara ameh bisa ibadah ka Gusti Allah. Tak Nabi teh dakwah teh di alam jin, di alam manusia, malah leuwih terkesan kene dakwah di alam jin Nabi teh, Pak. Sabab pimpinan anak jin satu acan Kanjeng Nabi nyampaikan materi pimpinan anak kapayun helan ibu-ibu, bapak-bapak gitu jadi pimpinan jin sakedap deui Gusti urang bade nyampaikan ya ceramah tak ke urang pun bahasa urang begitu benernya. Awas bisi ayah nu ngobrol atawa awas bisi ayah nu malamun kayak disekrap gitu. Matak satungtung Nabi nyampaikeun dakwahna eueuh jin anu ngobrol. Tapi urang mah jelema kadang-kadang keur nyaeta sok aya nu ngobrol. Eleh ku jin. Eleh ku jin matak Nabi terkesan. Ijma'an sepakat sadaya ulama ye Nabi diutus ka manusia jeung ka jin. Matak jin teh sarua aya nu hideung mah. Ada. Lamun jin lolobana teu hideung kunaon nyalahkeun jin jelema ge lolobana teu hideung.
Leres itu leres. Jelema nu jadi pajabat loba kene anu teu hidangna daripada nu hidang. Jelema anu jadi ajengan loba kene ajengan anu teu hidangna daripada nu hidang. Jelema anu jadi PNS loba kene anu teu benerna daripada nu bener. Jelema nu jadi masyarakat loba kene anu teu ikhlas daripada nu ikhlas. Mantap ulama ke jeung mojokeun ka jin. Ngan kudu ngingat teh jin teh pakade makhluk ai jin teh tina janna janna teh bi makna dulmu poe ai poe teh teu katingali mata fitrahna jin mah teu katingali eta fitrahna jin teu kudu hayang ningali jin da jin mah di jin ku Allah taogena moal katingali lini mah ngahanja maca surat jin hek halis di karo ame naon ame nepo jin hek naon kudu nepo jin ka tanggal-tanggal dak jin ku Allah di jin teh teu katingali mata lamun jin nemongan ka urang padahal fitrah di jin ku Allah teh teu katempo tapi ngadononol nemongan ka urang berarti jin keur boga masalah di lemburna. Nu leuwih bermasalah jin geus kukuh di jin teh teu katempo ku Allah aya jelema babacaan nenehan jin ribu eta teh bae teu kudu. Fitrahna jelema di jin ku Allah insun mah pasabalikna janna poe nemrak manusia maka tingali matak mun aya jelema susurumputan sabalikna jin jin mah nembongkeun karep bermasalah jelema nu bermasalah ku Allah di jin fitrahna katingali ieu susurumputan matak mun aya jelema nu susurumputan keur gede masalah diundang-undang jiga mah ku dep kolektor. Ngan sifatna baku Allah di jin sifatna jin mah kasar manusia mah sifatna teh didamel ku Allah halus mata langka jelema karaksukan jin jadi lumuh langka pak nu karaksukan jin jelema lumuh ge jadi edan leres itu pak teh gitu manusia mah lembut wakada etanya gitu nabi diutus kata kola ini al malaikat tu wakana etanya gitu seperti sakola ini jin jeung manusia al malaikat tu ari malaikat malah sapali kaul wae nyebatkeun nabi teh sanes diutus ka jin jeung manusia hukul malah nabi diutus ka mana ka malaikat jadi nabi ge dawah ka malaikat jeung saha ieu alama qolahu netepan kana pendapat qolahu anu nyengepkeun hu kana ma saha jam'un muhaqiquna sakumpulan jalma-jalma ulama ahli tahqiq kabeh sapali ulama teu ijma teu sepakat sadayana sapali ulama ahli tahqiq nyengkeun nabi teh diutus ka sakabeh makhluk dasarna geuning Pak nyana tina ayat wa ma arsalnaka illa rahmatal lil hari alamin depan kulu masih wakau sakur perkara lihat Allah umum nabi diutusnya ke alam maka alam jin, alam manusia, alam malaikat dasarnya nyanak dina ayat eta itu tapi ayo ulama menyanggungkan nabi itu tugasnya basyiro wa nadiro ngabubungan jin jingsinan rek naon kudu datang ke malaikat dan malaikat meewuh kapanan pikap paurina oge sabab potensi malaikat mati damel kalau bikin toat kamu itu ayo pada malam salah di malaikat maka malaikat itu kami jatuh papanggir jin yomal hisam itu kami jatuh pak dan di hisam sote pak newe ayah nu saya ayah nu awal lah, tak papangi di hitungan amal dihitung, ngalus nasa kumaha nunggorek nasa kumaha maka pun rumah sacan keren migawe goreng, ulah ayah keren migawe alus, oke urang teresep kene migawe salah, maka kudu resep migawe bener ulah nyebelahnya potong, ayah migawe salah sumangat, ayah migawe bener oream, tetap nyebelahnya potong. Eh gitu mah sakapeul bener sakapeul salah jelema karana ge dalih malaikat. Ngan moga-moga we urang teh tungtung umur mah keur dina bener teh gitu. Tungtung bener, tungtung umur mah dina bener. Mangkilang cenah jelema teh mah tapi kumaha kabiasaanana. Mun urang biasana ngaji moga-moga we maot teh keur eling ka pangeran. Paur teh kebiasaan anak teh beuki ngaji ulin. Kete
pae teh geuli. Nang munyar hareupeun tipi memeh sare. Nang karak bari nempot tipi ngomeng-ngomereng mun nyaho-nyaho ke subuh we ti kapareuman tipi. Mangkilang jelema nu mote, jelema nu kuleng teh kamungkinanana dua hiji moal nyaring deui nyaho-nyaho manrebuka. Anu kadua nyaring deui naon sababna pa? Ruh nyawa nyenterna teh karena ruhani hungkul, karena batin hungkul. Ruh teh kapan jelema hirup bari nyari di senter ku ruh dohirna jeung batinna. Jelema nu di senter ku ruh dohirna jeung batinna sajabani nyari hirup, sajabani hirup nyaring gitu. Lamun di senter ku Allah batinna hungkul teu dohirna, jelema hirup ngan peureum sare. Mata geus leungit tak senteran ruh kana naon kana jadi urang tak jelema tere kulema kudu leuwih hati-hati. Mata cek Nabi jelema teh memeh sare teh hukuman sare teh kumaha memeh sarena. Lamun memeh sarena eling da ngaran sare mati eling sanes. Maka nu keur sare dihukuman sabab memeh sarena ge keur dina kaayaan naon. Mata kusahakeun satu acan kulem teh urang teh keur eling. Rekeling kumaha memeh sarena ge keur lalajo YouTube. Keur lalajo sinetron kadang-kadang urang nyaho-nyaho leuk miluan main film aja teh sinetron. Mantak jauh ini gitu. Hukuman sarena jelema kumaha memeh sarena. Lamun memeh sarena teh eling, mantak sarena ge dihukuman naon? Da hakikatna sare jelema pan keur teu areling eta. Teu areling kowe ingat keur sare. Tak kumaha memeh sarena. Upami bade abdas heula langkung sae. Kantenan upami ngaos Quran heula. Keun bisi teu pati loba ge meunang-meunang tilu juj memeh sarena. Hai. Atuh dikir-dikir urang maca-maca doa anu keun leutik diapalkeun anu geus kolot pagening tara dibaca-baca acan ya. Rek dahar ge kalahera ku budak ka budak memeh dahar silat teu nepi ka keun kaleungeun diacungkeun heula. Allahumma barik lana ari urang teh inget bismillah-bismillah acan kana teh. Ditanya teh bapak geus itu bismillah aing mah geus kolot dina hate. Bisa lagi kalau lawan kabinet. Terus eta diutus na kabinet. Wa Muhammadun sareng ari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad eta alamun mankulun. Eta disebutna alaman kun. Ari alam teh jenengan mankulun teh kenging ngalihkeun. Kenging mindahkeun. Gitu. Minis mil mapuli tina isi mapul Muhammad te tina isi mapul al mudo'af isi mapul tina fi'il bina mudo'af mau gungun liman anu dipernahkeun liman kangge jalmi mau gungun anu dipernahkeun anu disimpen disaha liman kangge jalmi kasurot anu seueur naon khisoluhu pirang-pirang sifat tananaman alhamidatu anu sae anu terpuji. Jadi Muhammad teh jenengan nu dipernahkeun pikeun jalmi nu seueur ka saeanana. Mentak lamun aya jelema karena Muhammad ka saeanana teu pati loba teu sesuai dengaran. Kunaon kolot pangna budak dina mian Muhammad harapanana teh pa ameh budakna loba ka saean tah kitu. Boka saya antina tanagina, boka saya antina pangartina, boka saya antina hartana, boka saya antina jabatanana. Naon we ka jalan ka saean mah teu kudu tina harta. Man lahu quwwatun fal yatasaddaq bi quwwati. Urang boga kakawasaan ye, sok sedekah ku kakawasaanana dipake melan agama. Wa man lahu malun fal yatasaddaq bi malihi. Rada leuwih ye bantan batur harta bandana sedekah ku hartana. Teu kudu sisirikan mun ajengan teu milu sedekah teh pan boga ilmu. Wa man lahu ilmun fal yatasaddaq bi ilmihi kitu. Ngan ajengan oge ulah kana-kana ge sedekah ilmu boga mah harta leuwih. Sarua we kitu. Ima ayat sedekah teh keur batur kamanehanna. Teu tentu kaliru teh.
giliran pamajikanna bikeun baju manehanna geh mir. Nyi ari baju akang mana leuweut teh dibikeun ka tatangga. Geuning bikeun nu eta ka panjeung akang sedang poko alusna mah nu panggeahna urang. Aing mah ngomong kitu teh batur ka urang. Mana eta teh licik kitu teh. Ulah kitu. Mata kange jalmi Muhammad sok-sok geuning urang disumbang ka nabian urang kali. Pang saya-saya nanami teh ku nami Allah ngan kedah kange Abdul. Abdurrahman, Abdurrahim. Kan wa ku nami Nabi Muhammad, Muhammad Toha Yasin saya. Katilu ku nami nu aya kaitanana jeung agama, Saeuddin, Najmuddin, Syamsuddin, saya. Beda geus teh pati usung kan gitu. Teu pati payo gitu. Kangge Muhammad gitu. Kagok cina budak lagi ke Jordan, budak lagi. Make Muhammad, Muhammad Jordan. Saya itu Muhammad teh ismun jenengan nu diperenahkeun kangge jami nu seueur ka saeanana. Sumia dinamian bihi ku Muhammad saha Nabi Yuna, Nabi urang sarerea. Di mana yasbabu tasmiahna? Saha memapai nami ka kangjeng Nabi Muhammad? Make dingaranan Muhammad tabudak teh. Di mana mimitina bi ilhamin ngalangkungan ilham. Janten sepuhna nganamian urang kalina teh eta teh lain ngadang nanyakeun ti dukun betul. Eta teh ngalangkungan ilham. Mata kunon geuning mun nyen ngaran budak sok katanya ka jelema ngarti. Da beda jelema ngarti mah papanggihanna naon ge. Jelema tukang ibadah ka pangeran mah papanggihanna ge beda jeung ngaran oge moal sahayangna. Minimal jelema nu boga pangarti nyeun ngaran, jeung ngaran pasti boga mangan nu sae. Dieu mah payangmu cuy ngaran budak teh gopil jeung ngaran. Jiga rek gokil banget dikeun ka dieu. Ku gopil teh jelema nu poho kan gitu. Tuk-tukna mah budak seumur-umur poho. Sapa? Tentu sama di Nabi di jenengan Muhammad itu lain di mana-mana bi ilhamin ngalangkungan malaikat mulhim minallahi ti Gusti Allah kasaha karamana sanes lijadihi kaakibat Abdul Muthalib dipaparin ilham ku Allah ameh hiju diaranan ku Nabi Muhammad. Wa rasulu sareng ari rasul ari lapan rasul minal basari rasul teh pak minal basari ti manusia ti golongan manusia ari rasul ti golongan manusia da aya rasul ti golongan malaikat utusan Allah pak diutus geuning malaikat nu 10 tugasna beda-beda aya nu boga tugas nuliskeun amal hade rokim aya nu boga tugas nuliskeun amal goreng ati. Ieu mah tugasna teh ngajagaan surga kiduan. Ieu mah tugasna teh ngajagaan neraka mali. Anu teu pernah tukang ngajagaan neraka mah dibere sifat karunia. Lamun malaikat tukang ngajagaan neraka dibere sifat karunia meureun geus wadireun ti pamareto. Ngan kualo teh teu dicieun we rasa karunia teh di malaikat jabaniah mah. Mantap jelema disiksa tapi kakeun ka pucutan kulit jeung dagingna geuhi Sugandwati. Tak mun jelema eueuh ka mati beleng ngepe beungeut sok disebut si Jabaniah ieu gitu. Dan Jabaniah aya malaikat tugasna nurunkeun ilmu, nurunkeun wahyu Jibril. Aya malaikat tugasna nyungsang sakala Israfil, ta ieu mah rasul minal basar. Rasul ti golongan manusia. Zakarun eta teh pamanggat, matak teu kabejakeun aya rasul istri. Hurun anu merdeka. Uhiya atawa auha nu ngawahyukeun. Gusti Allah ilahi ka eta rasul. Arek uhiya mangga anu dipaparin wahyu saha ilahi rasul itu basar bisarin kalawan syariat aturan Allah. Nuni paparinan syariat ku Allah eta rasul teh Pak. Wa umiro jeung diparentah itu basyar bitablighihi kana nyampekeun itu syariat. Ku Allah dibere syariat,
jeung diparentah pikeun nyampekeun syariat. Eusina syariat teh ilmu hungkul eta. Kanjeng Nabi dilungsuran naon? Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Anzalna di mana? Auhaina. Mana? Auhaina sate kapanan? Allah mere wahyu nisbatna ka saha? Ka rasul atawa ka nabi. Dalamun ka jalmi biasa mah maknana teh alamna. Jadi mun ka nabi disebut wahyu, mun ka urang mah disebutkeun naon? Ilmu. Wa umiro bi tablighihi eujeung diparentah pikeun nyampekeun syariat eta rasul. Wa illam yakun lahu kitabun jeung sanajan teu kabuktian lahu pikeun itu rasul naon kitabun kitab. Walan naskhun eujeung nasakh. Kapan seseueurna aya nasikh aya mansukh sapertos syariat Kanjeng Nabi Musa dinasakh, syariat Kanjeng Nabi Isa dinasakh. Sahanu manasahna syariat Kanjeng Nabi Muhammad kayusa seperti Kanjeng Nabi Yusa alaihi salam. Fa illam yumar bitablighi maka lamun teu diparentah itu rasul bitablighi kalawan nyampeikeun syariat ngadugikeun syariat panabiun maka namina teh nabi. Nabi mah nu dipapalin syariat ngan teu diparentah nyampeikeun syariat. Rasul mah ku Allah dipaparin syariat jeung diparentah pikeun nyampeikeun syariat. Wa rasul jeung ari rasul abdalu minan nabiyyi eta langkung utami tibata nabi. Rasul langkung utami tibata nabi. Mata jalmi ge kabeh dinakeun aya nu kasipatan busipat ka rasulan, aya nu kasipatan busipat ka nabian. Jadi lin meunang jalma apa? Mun ku Allah diberi ilmu turun dinasihkeun kudu ngabejakeun ilmu ka batur berarti kasipatan kusipat ka rasulan. Ieu mah diberi ilmu malah loba ilmuna teh ngan hese ngobrolkeun pajeujeut teh alamat teu diparentah pikeun nyampekeun ilmuna cukup eta sorangan. Bari nu nyampekeun kana ilmu oge teh teu rupa-rupa jelema teh aya nu nyampekeun ilmuna semet saka RTA. Ayo nyampeikeun ilmuna semet ka sadusuna. Ieu mah nyampeilkeun ilmuna teh nepi ka keun ka mancanegara. Sa Indonesia kabeh apaleun ka si eta. Rupi-rupi kapan nyampeikeun kan ilmu. Sami di dituna oge. Ijmaan kalawan sepakat sakabeh para ulama. Wasoha khobaru anna adadal anbiya wallahu a'lam bissawab.